Ya, atuh kertasnya mah tong dihakan, Egi, permainan nu dihakan. Siapa ngalabokan kertas? Emang power mah tong apa-apa nu dihakan. Tong Tong ngabala bala atuh. Atuh carekan ku bapak ye. Pulung pulung. Tong ngabala pulung. Tah, sia. Ampun tinganan. Kuat segala dihakan Egi, palingan. Ya, kieu tong dibere pelet lauk teh. Ameh tere gede, bere kupat tahu. Saya tuh bisa ngomong kalau bukan loba teuing. Siapa? Segerok wae. Segerok wae turunan Bagong atuh. Segerok wae. Ieu baju di minggu kamari cenah teh ganti-ganti. Apa baju dengan hiji apa kos kieu kabeh? Hah? Ai baju di seuseul lain di parun setan teh. Baju teh di seuseul lain di parun. Oke. Tadi kan sholat zuhur teh 6 rakaat. Mau ditambahan? Hah? Jadi 10. Eta mah taraweh goblok. Banyak tuh sholat zuhur. Aduh ampun, tenganan lagi. Iculi. Siapa ditepuk, ditepak teh kuat ngebul awak teh. Siapa ditarak? Aya awak ditepak ngebul. Saya teh jelema apa oncom? Nah, ampun teh kuat baruragan gitu saya teh. Tara, si orang jalan-jalan ke kebun binatang. Ayo. Ayo yuk. Ke mana? Ka buaya. Naon buaya ya teh naon? Buaya. Urang mana buaya teh? Buaya teh urang mana buaya? Tuh urang mana? Yang itu. Urang mana? Cianjur. Ya, ari Egi jeung Bang Urut pernah naon? Nah, itu. Nah, tudus. Banget juga Bang Urut. Cicing atau? Nah. Jangan makan susu goblok. Oke. Ya, Egi teh sakola teh kan ka hareup. Ku bapak teh. Kita sakolana sakola naon ngaranna apa teu ngaran sakola? Eh, RT. Hah? RT. Baca sekolah RT teh. SD. Hah? SD. ST. Cari di ditu deui, cari di ditu. SD. Di dia tuh cicing tuh. Heeh. SD. Jeung nu keur modal di dinya mah. Di dia dieu, di dia. Kena ngejebur sih ya? Di besing tiga jebur. Astagfirullah. Soleh, bager, Egi, Kasep. Apa? Ya, tak ngalieukna ka dieu. Tak kitu. Tong loba teuing beungeutna, bisi kapurilitkeun teu mau bisa ngalieu deui. Balik tahu, balik. Egi, Kasep, ganteng, soleh, Ini, kita boleh. Bager. Ya, isukan mah urang ngilu ka warung yuk. Warung mana? Warung hareup, Ece. Urang meuli Orea tablet. Ayo. Ya, engke ku Egi, ku engke ku Egi lamun rek sare dihakan hiji-hijinya. Orea tabletna nya. Ambe Egi tereh gede. Ya soleh, bager, kasep. Sok atuh. Deui naon deui? Nah, beungeutna ulah digoreng-goreng Egi na nya. Ayo, Ece. Oh, nya aing mah meunang. Ya Egi sok. Ayo buka awewe. Ya Egi soleh, bager. Apa, Ece? Osok sikat gigi tara. Osok. Make naon? Sikat kodol. Make odol. Oh, odol lebih gede, mam. Oh, ayo, ayo sikatnya dihakan teu sikatnya. Ya kan atuh. Jeung sikat teh dihakan. Itu dah ujung leungeun dah. Sikat susu bagi. Takut kagak. Mana? Oh, urut kagegel. Heeh. Heeh. Cek, ini cek. Bisa leungit mah. Kan leungeun buntung. Heeh. Kaki kan. Satu. Bawah. Mana? Kagegel kan? Heeh. Bawah ayaan. Cina dikirin tak kan leungeun kan pula-pula. Heeh, oh, pula-pula, pura-pura, pula-pula tuh. Teh leungeun kan. Digegel ku ece teh. Heeh. Terus Ya aya di dieu. Leungeunna teh. Heeh, aya deui ye. Leungeun teh. Heeh. Di dieu. Up, digigit. Ini ya kunci teh ya. Ya, soleh, bager, kasep. Ya, wau teu ka ibu kita Kartini. Tanya Eh, kamari liwat ka dieu satu ieu. Saha? Ibu kita Kartini. Tanya ah. Piraku teu nyaho. Saha wae. Ibu kita Kartini nu sok make kabaya. Kabaya saha? Ya kabaya mana enak, banyak kabaya batur. Banyak ibu kita Kartini make kabaya unjam injem. Yo, ya. Aja, eh. Ya, kayak ieu marah belauk. Ya, engke ulah Pakai mame, pakai make naon? Bayam. Para belauk supaya lo ketere gelede, isu-isu bere kupat tahu. Beurangna soto ayam. Soto ayam. Terus sorena naon sore bere naon? Bale daging. Daging. Heeh, daging mana? Tadi mah kue paraban beko cenah oge. Maunya lauk paraban beko. Beko kan laku. Tah, ieu naon ieu? Iya, juga. Oh iya naon ieu ngaran nu kieu? Suku. Suku. Siga gagang parang geuningan. Ayo siga gagang. Iya. Ya, Pak. Tah, naon eta? Oh, nyaho. Oh, kieu. Terus gitu. Nyambal. Beko, wah beko. Nyambal. Heeh, abang ini kebel. Heeh. Oh, nyambal. Ieu kan ke beko dialungkeun. Alungkeun ka mana? Ya kan itu kabel. Heeh, siap ku aing alungkeun. Bisa salto tuh. Salto. Heeh. Salto teh naon? Apa? Ganteng. Apa? Soleh. Apa? Ari Egi teh hayang asup surga, asup neraka. Neraka sayang. Siapa? Egi teh hayang asup surga, asup neraka. Neraka. Mending kunaon hayang asup neraka? Hayang ya Allah. Hah? Ya Allah. Heuh nya, atuh sarua di surga ge Allah mah aya. Oh. Ye. Ari pan aya surga, aya neraka. Aya Egi hayang asup ka mana? Aya neraka. Hayang ka neraka wae. Heeh, makanya anu mah tiketna murah, neraka teh keur murah tas pandemi mah. Murah dua tiket mah. Ya paling oge 2500, ayeuna mah ka neraka mah murah. Aku kudu mayar atuh. Nya heuh. Kan aing teh buka duit. Egi mah teu kudu make duit. Mending ngilu Egi jeung rombongan eta. Firaun. Egi miluan, kena gratis. Ya Egi teh cita-cita teh kudu hayang ka surga. Bunga. Embung kunaon sih? Ayo ece wae ah. Oh, situ teh nyahoanan. Egi teh sing soleh. Buka ayo ece wae ah. Do. Hadiah satu teh. Buka ayo ece wae. Doakeun mama. Mama teh sangarana. Teu nyaho. Piraku ka indung sodangan teu nyaho ngaran. Teu nyaho kan. Hah? Teu nyaho. Ai bapak? Bapak Bapak Egi sangarana. Obay. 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 Obay, obay koros, obay. Naon sih? Obay koros. Eta mah oray goblok. Eta mah oray atuh lain obay. Obay sanca. Obay sanca. Doakeun Mamah Egi, pokona mah sing sehat, sing berkah, sing loba duit. Amin. Oh, gitu ada jadi budak soleh mah. Gimana mah aing nu ngadoa sia nu amin atuh teu naon. Ngaji sing rajin nya. Ngajina sing rajin, sakola sing rajin, keun bae poe libur ge sakola we mantong. Ye tong serius teh. Pan hayang rajin sakolana. Heeh, keun bae batur libur ge sakola we Egi mah. Sakola teh di mana teh? Di Ya, deket naon? Deket kuburan. Jadi Egi teh sakola teh di kuburan. Di kuburan. Asa sakola di kuburan. Di sekolahan. Oh, sekolah mah di sekolahan kabeh oge aing nyaho di mana sekolahan di gorong-gorong. Sekolah mah kabeh di sekolahan. Ya. Hah? Naon? Naon teh biliar? Ngurek. Deketan. Oh, ngurek. Ye, suka teh aing mah kieu teh naon goblok. Ngurek. Oh, jadi aing teh sok ngurek gitu. Kita teh. Amun ngurek sok bijil naon lamun meunang? Bijil belut. Lain. Sapi. Lain. Lain belut ya. Heeh. Ya, Gi aya pangalaman, Gi. Baheula babaturan Cepiah sok ngurek. Harita teh belutna teh gede Gi. Pas dibetot teh pabetot-betot jeung belut. Kabawa ka jero taneuh Gi. Kabawa ka jero taneuh gugurusukan di jero taneuh dibetot-betot ku belut. Ngurek poe Senin bijil-bijil poe Jumaah. Naon heueuh. Goblok siapa? Cuk, wih mah kata lagi, Cuk. Heeh, Jung. Heeh. Heeh, gitu. Cuk, kemana, Cuk? Yes, ya kira bantu. E A E Itu U. Gi bari nguseup Gi nya. Heuh, sugane menang kapal selam. Kayak gitu. Oh, pas gitu, waduh kapal selam. Aya motor boot barareunang ku Egi. Pokokna mah Cepiang mah mesen titip ke Egi. Siap. Egi sing nurut ka bapaknya. Siap. Sing rajin ngaji, Siap. Rajin sakola, keun bae batur perege sakola we terus teu ngeureun Egi mah nya. Siap, siap. Heeh, nurut ka bapak heuh. Siap, siap, siap. Ambeh Egi jadi budak soleh, Siap, jadi siap, budak siap. bager, nya. Pokokna mah eta rek mancing make naon permen, make batu atau moal dihakan ku batu mah di mana aya lauk beukeun batu. Bekieu, Cuk. Wah, wah, sia teh. Pula-pula doang gitu. Pula-pula, pula-pula, pura-pura. Tah gitu. Kade sia beuring nalian jempol. Kade jempol ditalian gitu kan kecemplungkeun atuh. Ngalian kana jempol dialungkeun eta teh kabawa meureunnan. Ah, pokoknya gitu Cepi aman nitip ka Egi sing bager nurut ka bapaknya. Siap. Heeh, supaya Egi jadi budak pinter, Siap. Budak soleh. Siap. Lamun Egi pinter mah tuh jadi bangsat engke teh. Siapa? Bubak bebek we. Babi ngepet. Heeh, keun bae, keun. Tah kitu nya. Kayak orang numpak upo kayaknya. Upo naon? Upo, teh nyaho upo. Teu nyaho. Teu nyaho. Geus sarua Cepi ge teu nyaho. Eh, udang-udang nyaho tuh. Hah? Udang-udang. Henteu puguhan. Terus kumaha odong-odong emang? Udang-udang teh osok. Sok Naik. Naik. Jelema. Naik jelema. Oh, odong-odong teh naik jelema. Dibalik dong Kenapa Gi. dijadikan odong-odong? Oh, odong-odong narik jelema gitu. Eta kucak-kucak kita teh emang kopi goblok ieu teh. Keur nguseup papan sia teh. Modar ieu mah lauk ge. Lagi nya. Oh, Cepi rek balik heula nya. Enggak siap. Heeh, sok Egi mah mancing terus. Keun bae nya. Nepi ka saat ieu jor wae nya. Heeh, siap. Heeh, Cepi balik heula. Sipul atuh. Ah, mantap pokokna mah. Jangan lupa Jangan lupa saksikan saksikan Egi. Egi jeung Cepi goreng patut heuh. Di mana Gi? Di Lembur Pakuan. Di Lembur Pakuan. Ayana di channel mana? Cepiah TV. Cepiah goreng patut. Siap, goblok. Tadi atuh ningalina. Cepiah TV. Iya, mantap. Mantap. Cepiah sing boga duit heuh. Oh, amin. Sing boga mobil. Oh, oh. Sing boga ustad deui. Oh, hah? Ustad deui. Ustad. Sing boga kamera deui. Oh, amin. Jeung Egi hiji. Heeh. Kayak dibere kamera anu jerona aya gambar maung, gambar gunung geuninganan. Siap, siap, siap. Ya. Heeh, sok nuhun. Siap, siap. Ayo, mantap. Ripuh pemirsa. Aing budak-budak dage ripuh. Alabatan boga anjing edan. Pusing jeung si Egi mah kurang-kurang nama tak bunuh diri pokokna mah jeung si Egi mah ngobrol jeung si Egi mah lieur. Pokokna mah terus saksikan Cepiah TV. Terima kasih buat semuanya. Nanti next ada lagi bersama Egi ya. Terima kasih. Sampurasun.